Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah kalian kurnia Allah hidayah inayah rahmat anjeunna urang sadaya tiasa tepang dina reungan insyaallah kalian tang bisa mulyana sanos seueur hewagan seueur halangan cuaca sareng kajadina namun bapak-bapak tiasa suming tapi pada pemuda alhamdulillah insyaallah anu jaja ala admil bala aduna pahala gumantung aduna tantangan langkung ageng tantanganana insyaallah langkung ageng pahalana. Urang teraskeun pembahasan surat An-Nisa 88 kabesan ieu disarangan ku Ustaz Akmal kanggo ngadugikeun ayatna ayat ka-88 sareng terjemahna. Mangga diaturanan ka Ustaz Akmal kanggo ngadugikeun ayatna audio terjemahna. Mangga. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ كَمَا كَفَرُوا فَتَكُونُونَ سَوَاءً فَلَا تَتَّخِذُوا مِنْهُمْ أَوْلِيَاءَ حَتَّى يُهَاجِرُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَإِن تَوَلَّوْا فَخُذُوهُمْ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ وَجَدتُّمُوهُمْ وَلَا تَتَّخِذُوا مِنْهُمْ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا وَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ كَمَا كَفَرُوا فَتَكُونُونَ سَوَاءً. Mereka ingin agar kamu menjadi kafir sebagaimana mereka telah menjadi kafir sehingga kamu menjadi sama dengan mereka. Fala tattakhidhu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah. Maka janganlah kamu menjadikan dari mereka teman atau pemimpin sehingga mereka berhijrah di jalan Allah. Fa in tawallau fakhudhuhum waqtuluhum haitsu wajadtumuhum. Maka apabila mereka berpaling, maka tawanlah mereka dan bunuhlah mereka dimanapun kamu menemukan mereka. Wala tattakhidhu minhum waliyyan wala nasira. Dan janganlah kamu menjadikan dari mereka teman dan jangan menjadikan mereka penolong. Jami anu kafir ngaharap kaum mukminin ngedamel amalan sareng perilaku maranehna. Ku kitu maranehna kagungan kepercayaan diri. Nalika aya keneh anu kafir, aya anu mukmin amanah beda, tangtos bakal janten pembeda. Tapi nalika mukmin jeung kafir amanah sarua berarti teu aya bedana kanu ngabungakeun maranehna. Artinya ulah ngajadikeun yami anu sikapna sapertos kitu sebagai teman alternatif pembela. Ieu nerangkeun kaayaan dina mangsa menjelang sareng mangsa sabada hijrah. Pokoknya ayat 88 sebat munafik memiliki maksud munafik dina mangsa hijrah. Kayak munafik di Madinah, kayak munafik orang Mekah yang tidak mau dibawa hijrah gitu. Kelompoknya kelompok kafir munafik kata margina ulah dijadikan sobat, ulah dijadikan pembela kajaba maranehna hijrah. Maka pembeda iman sareng kufur teh kersana hijrah gitu. Kata kunci dina ayat ieu nu kersa hijrah imana ka uji.
anu alim hijrah nah diragukan keimanan malahan dikelompokkan kajaannya jami kafir itu di dunia dina ayat kita iwat iman sadaya jadi katangkep oge ka simpulkeun ka urang sadaya pembeda teh hijrah yeuna mangsa eta margi hijrah teh wajib nu hijrah nyantankeun keimananana nu teu kersa hijrah sanajan ngaku Islam dia kelompok kafir teh ya kafir dina tanda petik ngaku percaya tapi teh hijrah teh kafir teh ya disagedengan kafir musyrik anu Lampung bolongkotan orang juga ngabahas ayat ieu ngeunaan kafir anu eta anu alim hijrah eta marina bahasan pokok wengi ieu ngeunaan hijrah di antawisna mangga ka Ustaz Akmal kanggo ngaos sarahna. Bismillah. Wal hijratu dan hijrah fi sabilillah di jalan Allah kanat keadaannya tukallifu mengharuskan al insana manusia an yakhruja untuk keluar min malihi dari hartanya wa min watanihi dan dari negerinya wa min ahlihi dan dari keluarganya wa yadhhabu dan pergi ila hayati taqassufi kepada kehidupan yang sengsara wal ta'abi dan melelahkan wal masyaqqati dan menyulitkan wa fi hadza ma yakfuru anhu dan padahal itu ada yang menolaknya wa yata'araful mu'minuna dan orang mukmin mengetahui huna dalam hal ini annahu bahwa dia orang-orang munafik qad taba ilallahi sungguh telah taubat kepada Allah fataballahu alaihi dan Allah telah menerima taubatnya wa anna lahul awana dan dia mempunyai kelemahan an yadkhula untuk masuk fi hauzatil iman dalam lingkungan iman fa in fa'ala dzalika kalaulah maka jika dia telah melakukan itu faqad ada ilal iman maka sungguh ia telah kembali iman walidzalika karena itu yajibu 'alan nasi wajib bagi manusia an yufassilu untuk memisahkan az-zawati fisik diri anil af'ali dari perbuatan limadza kenapa li'anna az-zawati karena fisik diri fi dzatiha pada hakikatnya la tastahaqqu an tukrahu tidak mengharuskan dibenci wa innama yakrahul fi'la dzati hanya saja yang dibenci itu perbuatan fisik in kana qabihan syai'an apabila keadaan sesuatu itu jelek jadi hijrah abote lantaran kadang ngantunkeun harta ngantunkeun lemah cai atau ngantunkeun keluarga mayeunan kasulitan kehidupan anu abot aya di antawis jami-jami anu menolak alim hijrah tapi dalam perjalanan berikutnya aya jami-jami anu tobat anu kersa ngalaksanakeun hijrah maka biparantos kitu aranjeunna pedah dipadinan pangampura da Allah parantos mapadinan hampura kamaranihna maka dina hal eta sur Asy-Syarawi urang kedah tiasa misahkeun antawis zat pribadi dan amalnya dina nalika menolak kemudian mereka bertobat maka kada diterima sepenuh hati nah Madinah lantaran tekeni membenci orangnya tapi anu orang teh sakejo teh amanah mun parantos
ngalaksanakeun parentah berarti tobat, maka sugri perkara nu diamalkeun ku dirina kada dianggap kebaikan. Anapun masa lalu yang berkaitan dengan perilakunya eta kada dihampura dihapus ulah mi benci jelemana. Kita memberi toleransi bukan kepada amalnya, lain toleransi karena kakufuran, tapi nyaah kanu fungsi kufur manusana. Kata dina prinsip anu kalintang gesan utamina, jangan benci orangnya yang kita tidak suka perbuatannya. Maka nalika partos ngantunkeun perbuatanana tidak ada lagi yang perlu kita benci, lantaran partos ngantunkeun perbuatanana. Ulah mika ngewa dat jalmina dapat cekatna manusia nama gitu, kapribadian kamanusiaan nama kadah dipikanya namun hiji mangsa ya mah kekeliruan ta anu orang teh panuju teh kekeliruanana nalika wangsul kana kebenaran terima sepenuh hati, lupakan amal yang sudah lalu, terima sebagai orang baru walaupun fisiknya lama tapi pribadinya baru. Maka orang teraskan ya pembahasan langkung rinci nana anu nembe disebat dina aosan salajengna. Maka Ustaz Akmal diteraskan. Wa hina naqra'ul Qur'ana, dan ketika kita membaca Al-Qur'an, najiduhu kita dapati ya'ridu misla hadhil mas'alah. Kita mendapati ada ayat yang menyampaikan masalah tentang seperti masalah ini. Fasayyiduna Nuhun alaihi salam, maka Nabi Nuh alaihi salam indama ketika talaqa wahyallahi mendapatkan wahyu Allah bi an yasna'as safinata untuk membuat perahu wa jalasa yasna'uha, maka Nabi Nuh mulai membuatnya, wa yamurru alaihin nasu, dan lewat kepadanya orang-orang, fayaskharuna minhu, maka mereka mencemoohkan hal itu, fayaqulu lahum sayyidina Nuh, maka Nabi Nuh berkata kepada mereka, sanaskharu minkum godan, kami akan mencemoohkan kalian besok, kama taskharuna minna, sebagaimana kalian mencemooh perbuatan kami. Wa ya'ti lahu ibnun, dan datang anaknya, laisa ala minhajihi, yang bukan yang beda agamanya, berbeda agama. Fayad'uhu Nuhu ilal minhaji, maka Nabi Nuh menyeru kepada agama. Fayaqulul ibnu, maka anaknya itu berkata, yaitu Kan'an, la, tidak. Wayarkabu Nuhu safinata, maka Nabi Nuh naik perahu itu. Wayaqulu lillahi, dan berkata kepada Allah, laqad wa'adtani an tanjini ana wa ahli, sungguh engkau berjanji akan menyelamatkanku dan keluargaku. Wahuna iwadihul haqqu, di sini dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan sahihun, benar, ana unjika anta wa ahlika, saya berjanji menyelamatkan kamu dan keluargamu. Walakin, tetapi, malladzi ja'alaka ta'tabiru ibnaka min ahlika, apa yang menjadikan pandanganmu bahwa anakmu dari keluargamu. Inna dzawati indal anbiya'i, sesungguhnya fisik pada para nabi, la nasabalaha, tidak ada kaitan nasab. Innama nasabal anbiya, hanya saja nasab para nabi itu al-a'mal, perbuatan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, innahu amalun ghairu shalih,
Sungguh dia amalnya itu tidak salih, tidak baik. Ngapentenkeun fisik, biologis, sareng amal gitu. Konsep Quran seperti itu. Kangjeng Nabi Nuh sebenarnya kauninga urang sadaya kangjeng parentah ngadamel perahu Safinatun Najah ya, kesumping banjir besar naik perahu. Tete acanap si pari barang ngadamel perahu. Kemudian digeugeuikeun, dicemoohkan, diduningakeun engke kuring rek mencemoohkan aranjeun jiga anjeunna mencemoohkan pula gitu. Nah, permasalahanana aya di antara puterana apa anu teh aya dina agaman anjeunna di luar agaman atau nabi keislaman kanjeng Nabi Nuh gitu. Nalika diajak teh menolak. Nah, nalika dina perahu parantos banjir besar. Nah, kemudian kanjeng Nabi Nuh tumaros ka Allah. Apaan salira parantos padinan janji ka abdi bikeun nyalemekeun abdi jeung kulawarga abdi. Padahal itu pun anak itu. Kanan teh kauningat urang sadaya. Maka lamun ningatkeun laisa min ahlik lain kulawarga anjeun lain turunan anjeun innahu amalun ghairu sholihin. Manehna ngamakeun amal anu teu terlalu teu saleh. Maka kama nabi mah itu langkung kiat nasab keimanan tibatan nasab biologis. Insya Allah kanggo urang sadaya ge sapertos kitu. Sanaos nasab biologis kalintang pisan perlu diraksa dijaga, namun ujungna gitu. Seuseunana nasab anu pageuh mah nu leres keluarga adalah nasab akidah, nasab keimanan. Eta misahna biasana antawis biologis tadi teh fisik sareng perilaku. Maka perilaku nu langkung ngajamin hubungan nasab pikeun menyelamatkan di akhirat di payenan Allah. Nasab biologis fisik mah Rasulullah ku aja teu mapadena jaminan apa. Kanjeng Nabi Nuh mah faktana seperti itu. Kanjeng Rasul jeung Muhammad sallallahu alaihi wasallam mintakeun seperti itu. Anjeunna teu ngajamin lantaran nasab, tapi nak ngajamin lantaran bahkan nu teu sanasab mun saiman dijamin ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang nyambung ka Rasul sanes dina kaitan nasab biologis tapi kaitan keimanan akhlak dianggap saderek teh ikhwani dulur kaula dulur keimanan nu langkung page langkung kiat tibatan dulur nasab nu utami mah tangtos dulur nasab oge akidah eta mah ideal cita-cita urang sadaya. Namun dari misah benten maka anu pageuh kaitan perilaku sareng akidah kaitan nasab teu janten jaminan ayana sambungan kasalamatan. Gitu konsep Al-Qur'an seperti tadi, jangan lihat orangnya tapi lihat perilakunya. Sabar bakal nyambung mah perilakunya. Kanjeng Nabi Nuh ngalaman hal seperti itu, Kanjeng Rasul mintakeun seperti itu. Hubungan nasab terjadi jaminan. Tapi mudah-mudahan iwati iman sadaya diantais kulawarga Kanjeng Rasul ge pan aya nasab napage akidah nasami putra Kanjeng Nabi Nuh oge sami aya nasab napage aya nu akidah napage. Tapi salah saliosna sebagai kasus aya nasabna nyambung tapi akidah teu nyambung. Naudzubillah ini balik urang teu ngalaman hal seperti itu. Maka upaya serangan yeuna salami ieu urang teh kajabi eta urang sadaya bojo urang sadaya putra urang sadaya mudah-mudahan sanes dikaitkeun sareng nasab di alam dunia wumpul mudah-mudahan nyambung dugi ka tepang di akhirat jaga insya Allah. Mangga diiteraskeun Ustaz. Innal amala sesungguhnya amal huwallazi yatimu taqyimahu
Dia yang menyempurnakan nilai. Walidzalika, karena itu, yaqulul haqqu, Allah Subhanahu wa taala berfirman, fala tattakhidhu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah. Janganlah kamu menjadikan dari mereka teman atau pemimpin sehingga mereka hijrah di jalan Allah. Wal hijratu, dan hijrah, min hajaro, dari lafad hajaro, wa hajaro, dan hajaro, yakni ialah annal insana, bahwasanya manusia, qad adala min makanin ila makanin, berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain, au an wadin ila wadin, atau dari satu lembah ke lembah yang lain, au an khoslatin ila khoslatin, atau dari satu keadaan ke keadaan yang lain. Walladzi yahjuru, dan yang berhijrah, adatan yatajanni ala man hujira, menganggap salah atas yang ditinggalnya, yang ditinggalkan. Linulahidho anna Allah subhanahu wa ta'ala, kita bisa memperhatikan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala fi kitabihi, dalam kitabnya, indama, ketika, ya'ti bil hadasi, menyampaikan tentang suatu kejadian, ya'ti bi hajaro, adanya dalam Quran itu dengan lafaz hajaro, walam ya'ti bil hadisi, dan tidak datang dengan ungkapan hajaro. Fa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam, lam yahjur Makkah, tidak meninggalkan Mekah, walakinnahu hajaro minha, akan tetapi berhijrah darinya, dari Mekah. Wa yaqulu sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, wallahi, demi Allah, innaka la uhibbu ardallahi ilayya, sesungguhnya engkau, wahai Mekah, bumi Allah yang paling mencintai diriku. Wa innaka la uhibbu ardillahi ilallahi, dan sesungguhnya engkau Mekah, bumi Allah yang aku cintai karena Allah. Walaula, dan kalaulah tidak, an ahlaka, pendudukmu Mekah, akhrajuni, mengeluarkanku, minka, darimu, ma kharajtu, aku tidak akan keluar. Fal hijratu ja'at, maka hijrah itu datang atau terjadi, lianna, karena ahla Makkah, ahlu Mekah, penduduk Mekah, hajaruhu awalan, meninggalkan dia, membenci dia pertama kali. Fattara an yuhajiro, maka terpaksa Nabi berhijrah, dia berhijrah. Wahajaro, dan lafad hajaro ala waznin, wajannya itu fa'ala, yang mana wajan ini artinya pelakunya dua-duanya. Wal mutanabi yaqulu, dan penyair berkata, idza tarahalta, apabila engkau berangkat, an qaumin, dari satu kaum, wa qadaru, maka sungguh mereka mampu, ala tufarikuhum, supaya engkau tidak meninggalkan mereka, farahiluna, maka yang berangkat hamu, risau atau bingung. Walidzalika, karena itu, ja'al haqqu bil hijrati ala sighatil mufa'alati, maka karena itu Allah Subhanahu wa taala menyampaikan hijrah ini dalam wazan sigoh mufa'alah, yang tadi bahwa pelakunya itu dua-duanya. Laqad karihu dakwatahu, mereka sungguh telah membenci dakwahnya. Wastajaba rasulu lil karahiyati, dan mewajibkan Rasul untuk membencinya. Fahajaro, maka berhijrah.
janten hijrah teh sanes nganturkeun medan pertempuran atanapi punung atanapi baikot eta marina kecapna saur saya Asarawi teu kantos nganggo kecap hajaro tapi hajaro gitu. Ini hajaro tadi teh ngantunkeun ninggalkeun bisa punung bisa ngabaikot hajaro. Hajaro nah batna sigo mufa'ala hajaro yuhajiru muhajarotan dan sareng fa'ala yufa'ilu mufa'alatan. Jadi pelakuna dua nana gitu. Hadasa bicara hadasa pada bicara ngobrol gitu. Qatala membunuh, qatala saling membunuh. Hajaro oge Rasul eta mereaksi selaras nama. Lantaran yang lebih dulu mengusir adalah orang Makkah. Jika digambarkan tadi sasahuran ke kota Makkah. Demi Allah anjeun teh yeuh tanah Makkah bumi Allah yang paling mencintaiku dan aku menjadikan kau yang paling aku cintai karena Allah. Jadi meninggalkanmu lantaran bukan tidak cinta kepadamu, tapi karena penduduk Makkah yang menolak kehadiran beliau sebagai nabi. Maka beliau dengan terpaksa dalam tanda petik meninggalkan kota Makkah. Kecintaan terhadap Makkahnya tidak berubah, tapi perilaku orang Makkah yang menyebabkan dia meninggalkan kota Makkah. Saya Asarawi mengenalkan kecap terkantos kecap hijrah hajaro tapi hajaro itu bentena sareng hajaro. Jadi sanes Rasul ngantunkeun medan pertempuran, medan perjuangan tapi punung tapi strategi gitu, tapi naon reaksi karena sikap orang Mekah kanggo memperpanjang perjuangan, justru kanggo keberhasilan masa depan. Sareng kitu kenyataan anak hijrah sebuah kemenangan dalam proses gitu. Kayak ujungnya melahirkan kemenangan. Tadi antawisna ila iman sadaya sebelum putuh Mekah hijrah teh wajib gitu. Sebelum putuh Mekah hijrah teh wajib. Makanya standar tadi tobat mereka diterima lamun minggu hijrah. Mun hijrah mereka tetap dalam posisi yang dianggap munafik atau kafir di dalam hatinya. Barulah mereka bebas dari hal itu kalau mereka berhijrah. Jadi satu acan putuh Mekah hijrah teh wajib. Kayak putuh Mekah la hijrata ba'dal fatih. Setelah putuh Mekah tidak ada lagi kewajiban hijrah. Sebelum putuh Mekah hijrah teh wajib. Jadi standar ukuran ketaatan, standar ukuran kemampuan serang kekuatan iman. Mantap hijrah diragukan, bahkan di stuck seperti tadi diingatkan. Tong dijadikan dulur, tong dijadikan penolong, tong dijadikan pamimpin kajaba lamun geus hijrah sebagai pembeda iman sareng kufur harita mah eta. Maka tadi dilajengkeun wa yuwadihu subhanahu, dan Allah Subhanahu wa taala menjelaskan anna bahwasanya alladzi yakhlusu haula'il munafiqina, yang membersihkan melepaskan orang-orang munafik, min hukmina alaihim, dari hukum kami atas mereka, ala tattakhidul mu'minuna minhum awliya, yaitu jangan menjadikan orang mukmin, jangan menjadikan dari mereka itu teman atau pemimpin. Maka yang membersihkan, yang melepaskannya itu kecuali huwa an yuhajiru fi sabilillah, kecuali mereka itu telah hijrah di jalan Allah. Lianna karena zalika itu huwa haitsiyatu sidqil iman, itu gambaran membenarkan iman. Fal muhajiru, dan orang yang hijrah, yahya hidup,
aisyatan su'batan, dalam kehidupan yang sulit. Wa qad asa, dan sungguh hidup al-muhajiruna, orang-orang yang hijrah, ala faidillahi, atas kecukupan Allah, min khairil ansari, dari kebaikan orang-orang Ansar. Walam yuassisu, dan yang tidak mendasari hayatahum, kehidupan mereka, bisyaklin laikin, dalam kehidupan yang layak. Idzan, dengan demikian, faman yandamu, siapa yang mendapati ila dzalikal mauqibi, ke dalam kondisi itu, huwa mukmin, dia beriman, ishtaral iman, yang membeli iman, wa qadara ala an yukaffira amma badara minhu, dan dia mampu untuk menghapus dari apa-apa yang sudah lewat. Falaisatil hijratu mujarrada hijratin, dan bukanlah hijrah itu sekedar hijrah, walakinnaha, akan tetapi, hijratun fi sabilillah, hijrah di jalan Allah. Walidzalika, karena itu, naral qa'idatal imaniyah, kita melihat kaidah keimanan, fil hadisin nabawi, dalam hadis Nabi, innamal a'malu binniyat, hanya saja amal itu tergantung kepada niat. Wa innama likulli imri'in ma nawa, dan hanya saja bagi setiap orang itu menurut apa yang ia niatkan. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih, siapa yang hijrahnya karena Allah dan Rasulnya, fahijratuhu ilallahi wa rasulih, maka hijrahnya itu kepada Allah dan Rasulnya. Wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, dan siapa yang hijrahnya itu karena dunia yang ingin dicapai, awim ra'atin yankihuha, atau karena perempuan yang ingin dinikahinya, fahijratuhu, maka hijrahnya, ila ma hajara ilaihi, kepada apa yang ia niatkan hijrahnya itu. Hijrah akan lagi hijrah jantan pembeda iman sareng teh iman, pembeda taat sareng teu taat. Dalam hijrah teh sebuah kesulitan, hijrah teh banyak risiko. Namun rupina bapak-bapak pergi aya penjelasan atau gambaran. Rupanya bapak-bapak angkat ke Madinah ayeuna betah, nyaman, lajeng ramah gitu. Langkung tibatan Mekah, sabab Mekah mah kota besar, oge panggesina menak feodal. Eta mergena urang upami tepang di hotel, di toko, sareng ngobogana, tapi sareng pembantu-pembantuna. Orang Bangladesh, orang Filipina, orang Indonesia. Kamana ngobogana ke tengah putih ngontrol. Ngahiliwir bajuna seungit, da menak teh ya. Urang Mekah mah naroskeun kumaha AC, kumaha cai gitu, leos les deh. Isu pageling gisik jeung pagawena dewe. Nu bogana maka manaboa. Tapi di Madinah mah sareng penduduk Madinah asli pageling gisik teh mereka sangat ramah. Eta margina Madinah pikabetaheun patarosan tiba heula kituna teh. Gitu kamu ngagedikeun tadi teh ya hijrah ka Madinah na make berat. Mun dibayangkeun Madinah ayeuna ta eta nu si beuring ngadukikeun tambihan teh. Madinah baheula mah sanes jaga Madinah ayeuna pikateu betahkeun pisang saraeun itu mata jantan standar daek hijrah imana kuat mung hijrah berarti imana lemah. Nah margina perjalanan abot berat 488 km jauhna sangsara berat hidup jadi itu lain pikabetaheun gitu. Madinah kapungkur mah pangna standar teh eta
Dan sedang Madinah ini namun ngabayangkeun ayeuna naon sih pindah ke Madinah babahna justru betah kabukan masani kalintang pisan bangga sareng abotna disagedengan perjalanan oge ngantunkeun keluarga ngantunkeun bangsa ngantunkeun harta teh di dieu ge sangsara ibad iman sadaya aya riwayat orang Arab gunung lebet Islam teh aya kajabi kudu hijrah. Ya hijrah ka Madinah tapi teu betah. Itu naon Madinah tadi teh ya halangan. Kemudian alamnya tidak ramah, cuacanya tidak ramah, banyak bahaya, seueur mamala, seueur penyakit gitu. Ikan sadinten, dua dinten teu kiat. Ya Rasulullah akhirnya cenah bebaskan abdi tina kewajiban itu kiat abdi teh cenah teu betah bari teu mandi lembur nyaman hawana bersih ngali ka Madinah sangsara berat cek Rasul teu bisa cenah ieu nah wajib kudu pindah ka Madinah hijrah diteraskeun dinten kaduana katiluna sanes beki hampang beki berwawartos teh ya Rasulullah akhirnya bebaskan abdi tina kewajiban ieu berat teu kiat abdi teh teu bisa cenah kudu di dieu sabab syarat pikeun nyentankeun kataatan jeung keimanan riwayat iman sadaya diraraoskeun beki ririt beki geringan. Nah, katilu kali wawartos teh ya Rasulullah akhirnya bebaskan abdi teu kiat dan abdi teh ladas-ladas teu kiat sanes saheureuyan sanes alasan abdi mah ladas teu kiat. Ayeuna Rasul ningal kitu mah ngambil kabijakannya cenah rek bae samanehkeun mah tapi soranjeunna dibiningakeun Al-Madinatu kal kiri ai Madinah teh jaga perapian di pandai berarti ngaduruk besi perapian mun dina basa dalama kawah candra di muka Madinah teh kumaha yun fi khobasaha wa yansahu thayyibaha ku diduruk teh besi teh engke leungit ka kotorna leungit karatna engke tinggal asli besina tah kitu kana Madinah teh itu berat nanti pikeun muji ka imanan mun sanggup berarti imanna asli mun teu sanggup berarti imanna loba keneh karahaan tah kitu Bapak kitu Madinah teh dugi aya doa anu ditaliti ku para ulama nah seseg-seseg teuing para ulama Mario siji doa kanggo ngadoakeun bayi hulang para ulama nah bet seseg-seseg teuing reaksina beragam sim kade ngadoakeun salah sawiasna biasa disebatkeun jenenganana biasa ditulukeun yang domir bisa orang kedua bisa orang ketiga domirna dina basa Arab seperti itu keseluruhan kalimatna sedikit terobih urang ngabantu contoh nu salah sawiasna kieu doa ngadoakeun mayit teh uiduka kaula nyalinukeun anjeun disebat jenengan bayina biasa kitu itu uiduka bi kalimatillahi tamati tina kalimah Allah anu sampurna min kulli saitonin tina gangguan setan wahamatin tina mamala fisik mamala raga bahaya bencana dajeng wa ainin lamatin tina bencana lingkungan sapadahal ngahuleng naap begitu seseg-seseg teuing miakeun bayi nyalindungan ke Allah kayak gitu tina gangguan setan kadua tina mamala fisik bahaya sareng penyakit lajeng mamala lingkungan alam teh yang tidak mendukung nah seseg-seseg teuing iwati masalah rahasiana naon eta doa teh diunakeun di nalika Madinah dalam kondisi seperti tadi itu penuh bahaya penuh ancaman non wajibna eta doa teh ku Rasul dikedalkeun ka putuna Hasan sareng Husain pada tahun ke-3 Hijriyah
sampai tahun ketiga Hijriyah suasana seperti itu. Madinah teh tepi ka betahkeun penuh bahaya. Mata hijrah teh nilainya tinggi. Biasa ngukur keimanan, standar keistiqomahan, sareng kataatan. Da pindah ka Madinah teh banyak risiko. Nah, patarosan pamintan nah ayeuna jantan kitu, jantan aman teh ka betahkeun. Wangsul kata dia teh ya diganti penduduk na karakter jamina, jadi orangnya sama tapi perilakunya alakna berubah, alam mengikuti jadi nyaman gitu. Nalika pangeusieun haranga alamna teu betahkeun, nalika pangeusieun iman alam jadi nyaman, kehidupan nyata nyaman. Iwati sadaya Rasul dalam beberapa tahun di Madinah membangun itu dari ka ujungna Madinah dan kota madani itu ya yang teratur, yang nyaman. Jadi ka ayeuna urang merasakan eta di antawisna naon iwati sadaya salah salios strategi Rasul anu pangpayuna ngadamel masjid kan untuk merubah sebuah keadaan anu anggar hayang jadi subur makmur ti kabetaheun kunaon ngawitan ngadamel masjid. Pangpayuna di Madinah ngadamel masjid. Anu kadua memuahatkan yang mungkin duduluran da asalna pasea we jadi anggar gara teh da pasea we tawuran we teh kabetaheun. Madinah teh kitu kan ngabangun masjid aja memuahatkan didulur-dulurkeun, membangun ukhuwah. Itu yang menjadikan Madinah seperti ayeuna. Anu katilu ngabangun pasar. Di antara yang memicu ketidaknyamanan naon persaingan ekonomi, persaingan dalam keduniaan. Pasar-pasar Yahudi penuh dengan penipuan, dengan riba. Maka rasanya agama pasar punya lira, pasar orang Islam. Nuku Rasul diatur, lajang dikontrol unggal dinten, gitu dibangun, dikontrol. Rasul ke pasar unggal dinten. Pada masa-masa itu mereka dipoyok tuh Nabi itu ke pasar. Tapi ada ke pasar Nabi itu. Nah Madinah ini kayak sikap manusia pada lahir oke merubah ke ayat lantaran eta. Salami dijajah ku Yahudi mahal aman. Mata ekonomi itu adalah jihad anu utami oge. Mereka dikodok dagangan kan. Dagangan korma dikodok ke Rasul teh dikontrol. Alus di luar nejerna basuh di tengah make basuh teh. Kahujanan teu di luar dina gorengna atuh. Kudu alusna temongkeun goreng disumputkeun. Man gossa falaisa minni. Muhianat ka kaula lain umat kaula. Kitu ka tukang dagang teh Rasulullah. Tah saperti kitu anu ngalobi dina Madinah teu pi kabetaheun janten sebab aya proses yang berjalan. Mudah-mudahan juga iman sadaya, orang sadaya, oke, menggarami kehidupan menjadi indah. Da tengah agama aja ngalak perilaku, manusia melahirkan perilaku justru yang menggelisahkan. Mudah-mudahan jika ayah hadis anu sederhana, hadis qudsi Rasul mengingatkan dawuh Allah Subhanahu wa taala. Inni la hamu bi ali ardi azaban. Kaula ampir-ampiran rek mere azab, ngalungsukeun ka azab ka ieu muka bumi. Maksudna ka sebagian kelompok manusia di muka bumi rek nungkeun azab. Ahamu teh eudeuh pisan. Kemudian wa nadatu ila amari buyuti. Tapi kaula dawuh Allah ningali jami ngamakmurkeun masjid. Aku sareng tadi konsep Rasul teh ngamakmurkeun masjid. Wa mutahabuna fi jalali ningali jami payeuk leungeun ukhuwah silih tulungan dina jalan kasayang. Nu katilu wal mustaqbirina bil asar. Kaula ninga dawuh Allah jami anu masih kene gugah tengah wengi janari tahajud mohon ampun kepada Allah. Hampir pisan kaula ngalungsurkeun adab dawuh Allah, tapi kaula ningal
jami-jami ngamakmurkeun masjid. Ningal jami-jami masih silipika nyaah, masih silih bantos, silih dukung dina kasayan. Ningal jami-jami aya keneh nu gugah tengah wengi pikeun mondot ampunan Allah Subhanahu wa taala. Kumaha tindakan sorok tu adabi kaula teu tulus mengalihkan azab itu. Mudah-mudahan kabarium urang sadaya ikhtiar urang sadaya sanes maslahat kanggo diri urang sadaya kumpul, keluarga urang sadaya kumpul, tapi oge tiasa mudah-mudahan mencegah lungsurna azab Allah Subhanahu wa taala insya Allah. Nah bagina lantaran Rasul diutus rahmatan lil alamin. Kasolehan urang mudah-mudahan sanes umang teu imah harapan teh kasolehan urang mudah-mudahan manfaat janten rahmat ngalungsurkeun berkah kanggo urang sakulingan urang. Oke, terutama tadi teh ya ngabedokeun mencegah lungsurna bebendan Allah Subhanahu wa taala. Apunten ada panjang di ujung gitu. Bagi sing beuring reupina peryogi ngajelaskeun nah hijrah mani agis-agis teuing dina riwayat ieu, dina pembahasan ieu. Lantaran hijrah sesuatu yang memang berat. Perjalananana, perjuanganana, ngantunkeun harta, ngantunkeun keluarga, ngantunkeun lemah cai. Datang ka ditu lain teh kabetaheun tah kitu kan. Lain teh kabetaheun Madinah teh bilih ngabayangkeun Madinah zaman Rasul di awal jiga ayeuna saneh. Itu hasil dari perjalanan panjang. Mudah-mudahan jangan catatan sejarah oke tuturkeun urang sadaya begitulah membangun masyarakat sana lingkungan anu tiasa babarianan kenyamanan kata kuncinya di pendudukna orang per orang. Sakitu nu katurkeun keur saya nuhun ka Ustaz Akmal kasadayana keur saya nuhun sanaos hujan biasa sarupi alhamdulillah habis pisan kasubingan para warga sadaya. Mudah-mudahan dicatat ku Allah Subhanahu wa taala sebagai kasayan amal soleh anu mudah-mudahan jatan kasayan kanggo urang sadaya oge mondang berkah Allah oge nebihkeun urang sadaya lingkungan urang sadaya tina babadan Allah Subhanahu wa taala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa ankum minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.